Weh, Tengah poe kieu beuteung teh disadak kerubuk kerubuk. Kun aing ge. Kruk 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 kruk. Cenah aing mah. Aya aya naon eta teh? Aya lalaan lapar lain kitu teh karasa gitu teh. Aya palaran lapar maksud aing teh. Aduh, boga kejo. Oh, apa teu boga Mana aing kejo. pamajikan di imah teh ngejo. Henteu pan tadi disusulan ku si Ce itu tuh titah ngaliwet. Ce naon? Oh, cek iya. Heeh. Pengen isit. Sing kering asin. Atuh uang sampeurkeun rek pang menta. Ya lah ya. Sugan we dibere. Heeh nya. Nah. Ah, yang lah. Nah. Ya. Buru buru. Assalamualaikum. Ce. Asak liwet, Ce. Wah, bener oi. Ngaliwat oi. Geus keur nyambal uang sampeurkeun ya. Siap. Ya, acan boro-boro asa, ka dia bantuan. Bantuan naon? Heeh, Cek, bantuan naon ieu, Cek? Potongankeun bawang tuh. Ya, pesona Cek mana? Ya, Seket seket menang asak. nang asak saha? Menang asak salaki. Ah, buka salaki pan rangdalin. Ujung buru. Bogohnya. Ih, Kemana tuh? Ya, lari lari ke sini babet ku bos. Oh, siap, siap, Cek. Siap, siap. Ya. Siap, siap. Mang, yang mana bawangna? Nah, euy. Ini mana bawangna? Itu kita ngiritan bawang teh nya. Ya, di kolong, di kolong. Aduh, murah euy. Oh, Mang. Hah? Itu. Oh, itu. Oh, itu. Siap, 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 siap. Ih, nah ka mana nu nitah ngeuretan bawang teh? Coba ieu cai beas piceuneun. Ah, ek miceun heula ieu. Aduh, keur naraon teuing kitu di kebon bawang. Dicabut dipotong. Potong aing kurang tilu ya dipotong. Oh, panitah dipotong ya. Oh, Tek diraku. Ahmad Subaeli, nak keur garawe naon pan ku urang teh titah pangpotongankeun bawang beureum. Pan ieu ge dipotongan. Eta mah bawang daun. Ih, Naon atuh? bawang beureum tuh di jero. Oh, tuh dan ditah teu parele. Wah, balik euy. Wah, balik. Ieu matakna ieu lamun ami hayang otakna alus teh barasikeun tah kurang. Ah.